ikan karupu. Coba coba. Anjir. Ya belum lu kalau itu. Aduh. Ini jauh, Guys. Kalau di camping ayam mah ayam. Tinggal nunggu sangguna ya, mantap. Mang Upin, uhuy. Subscribe atulur. Lain ieu ngaliwat deui, hey. Ajakan atuh. Ayo atuh nu lain mana? Igun Cugoy, hayu. Ah, siap tah. Oh. Ayo guys, kita pelat tempur, tinggal manusianya di sini. Ayo dah chef. Ada ikan apa ini namanya mang? Kita unboxing. Ikan apa ini? Namanya ikan naon? Ikan krenyes lah, ting naon karena liur. Ayo buru-buru ngaliwat. Emangnya teri? Nih ini guys, goreng garing enak. Oh. Unboxing atau terina mana? Ini teri Medan. Ini Medan. Kuahnya teri Medan, guys. Garing-garing benar. Mana pedanya? Peda. Aduh ya Allah, kadang-kadang manusianya pada kemana? Nah. Oh, anjir. Ini namanya peda tuh, sejodoh tuh. Aduh. Sejodoh, iya. Peda merah, tinggal manusia. Dalam acara apa tuh? Ya, dalam mengesahkan engagement. Eh, dengan bahasa engagement nih. Kayak gimana? Kayaknya memang biar memang kayaknya sejus tuh dalam acara ngalampengkeun. Ini paruli, nah anjing. Pokoknya mah ieu intina Om Dias mau itu apa? Ekman. Pokoknya Dias ya. Emang gimana seru? Apalagi bonteng tamu sudah siap, guys. Wah, lagi menyusun strategi ini ngaliwat. Mantap, mantap, mantap. Ini sehu nih. Mana eta atuh mana? Goreng garing atuh sih eta mah. Pokoknya ieu acara si Dias ya. Mamang Dias. Ayolah edankeun. Atuh lur bantuan lur. Geradar ratang ye. Karak si Ahmad ye datang ye. Spesialis ye. Jengkol ye. Wang jengkol kade mah ye jengkolan. Iyo we chef andalan mah. Chef andalan kita semua. Oh Mang Dias ye nu boga acara ye. Anjing ya tetap nomor 1 chef RCTIG eleh anjing keur masak tempe euy tempe coy harga 20% nya 20%. Wah aya ieu bos besar haruri Pak Ustad sudah sia tama lamun ngaliwat sok mawacai cek guru sugan cek guru kitu ame teu lebak hukumanan oh alus euy. Bener oi, pengertian oi. Ada selamat we buat si Dias ya, katam pipisan ya. Yo kopi orang. Kopi orang. Mad nulainna ka mana tuh? Ka hujanan kejebak hujan. Kejebak hujan. Aduh, si Gunnya. Gun, aduh. Tunggulah ya jengkolnya ya, ditunggu matangnya. Ya guys ngumpul ya ayam Mang Ferry perdana anjing paling ganteng. Kelo. Oh iya si Brian ya Yan kitu atuh Yan ngariung. Ya bos Igun mah geus beberapa kali. Ada Paruli itu. Paruli ge ya karakter. Di kamari pernah kita dahar hungkul. Wah ieu nu boga hajat teh urang sot. Urang wawancara. Wawancara ieu naon? Wah, iya jelas ya. Ini wawancara dalam acara dalam rangka apa ini teh? Dalam rangka mengesahkan engagement. Mantap, mantap tuh. Tarima pisan. Si Ahmad yuk. Udah beberapa kali.
ya koki kokina ya mantap ya kokina ya. Harudong harudong. Woi. Yo. Betok ya. Mantap kali ini tapi toh ya. 85% lur. Nek peda ya kayak di steam ya. Sambelun. Mang Igun kunaon ieu cugui eueuh ieu martabak cugui ye. Telat. Lumpiana. Eh heula mane Mang Ferdian ganteng euy dina HP urang mah nya. Emang bawaan nya. 85% deh lur. Pedana di Steam maning. Anjing. Iya. 85% deh. Tambah ya si Igun nu nyambel na ya ting ya, ting kumaha ya, Igun cugui yang nyambel nih, ini sekalaparan nih, sekalaparan. Iya ya Instagramable aku udah diwawancara ya, anjing Mang Ferdi. Kayak masuk ke channel YouTube Mang Upin. Ya. Naon? Vendor catering. Vendor catering ye Ren. Hah? Pokoknya subscribe nya. Naon ngaran IG-na? Oh. Instagramable anjing. Yas, sedang diasak, tenang. Aku kudu ntar unboxing. Unboxing. Nah, 85% dia, coy, tinggal ieu mang cuguy ini. Nih, liatin guys. Sambel. Ikan apa juga sing sering. Ikan karupu. Coba coba. Anjir. Tinggal nunggu sangguna ya, mantap. Ayo lur, geus asak. Sadayana. Ayeuna ngevlogna ti heula saya ame subuh engke. Biasana kalau ngevlog ti heula sok beakeun. Mang Ferry lah tadi salah. Ih, Mang Ferry atuh perdana. Jeng Brian ya anjir. Di masuk di. Ame tenan naon ayo tuh ngesiap tuh. Ayo. Ayo nya ayo. Buat liwat yang kesekian kalinya ya. Mantap. Leuwih loba ya jelema na resep ya. Resep resep. Aurkan aurkan Den. Nah Mang Ferdi. Aurkan Mang Ferdi. Tapi lapar, Ahmad, wih, Paruli, di, waduh, ruang riung di, minang kan? Oh, ini boga hajat ya, Mang Dias, mohon mantep, mantep lah, bapak hajat ya, si Brian yuk. Dua kali merenya, jam kurang mah. Oh, ini mah always on, tiga tri. Tri ya, tri japuh. Oh, aurkan Den, aurkan. Oh, mantap nasi liwet buatan Den. Mantap menunya ini. 7 orang. Oh, iya. Jengkol jeung naon ieu? Tempe. Ya. Sempo aduh Mang Ferdi geus ngeces. Geus ngeces. Geus fokus. Udah ieu ari ngaliwat mah ieu. Boro-boro hayang duit doan. Kucing ge geus beberoan. Tapi kurang hari tukar tuh ah. Ibarat sinar pencahayaan. Oh, lighting. Lighting. Oh, si Ahmad geus lampar euy gelo. Ketemu atuh udah rada satet. Rada satet. Oh anjir, ieu tekbal ieu. Edon. Gampang ieu si Ahmad. Tingku paning lapar.
Ayah Mang Perdi. Ayah Mang Perdi. Tadi teh Jampang Cibatu. Wah, ayah apa sih? Mang Perdi. Gabriela Jampang. Iya tuh rasa kada ada kaulayu rasanya. Iya batu. Mantap, mantap. Mang Perdi mah orang Jampang, orang Cibatu nya. Ditah, di Demat. Bahasa Demat. Iya di Jampang nya. Urutan pertama gitu tah. Cibatu. Jadi mat, rada banyak, mantap. Ah, kayak kosong kah? Yeah, Ahmad seksi, yeah, distributor ya. Yeah. Logistiknya? Logistik ya, yeah, mohon cek ya mah. Wah, tuh, tekbal, lapar ya jika itu. Lapar ya mana ini mah? Oh benar, ini kan panang. Awurkan, awurkan, laukna, laukna, awurkan, awurkan gitu, tah, gitu. Mana yang naungku? Bisa, awurkan di mana yang naungku? Bawang, bawang, oh ya, tamu kira ada ayah Ajiana tu kan? Ada ayah mang jadi. Asal nak kemana tu yang? Tambah nak bagikan tu yang? Kali tak? Kali aja tak? Imun ya, imun ya. Oh, terina gelo. Ah, kita tengah nak. Si doeng, si hadiah beakeun doeng. Iya dah, iya oi. Mantap. Tengah corona ya. Ampura ya. Nah, ada sip masih sana we. Ada sip masih sana we lah. Oh, iya si Brian ye. Gun. Nek, nek saha nek? Nek aya Mang Ahmad dorel. Mang Ahmad nek. Arek arek di yang di center. Saya mau. Di Ahmad arek di majukeun arek kumaha ieu mah dia? Dimajukeun. Puasa. Ieu teh ulang tahun. Eh, ulang tahun teh Agustus cenah. Arek di pajukeun anu kumaha? Per pandemi mah kudu pajukeun kami. Lah, ulang foto heula tuh nya. Ieu. Ah, di dieu tah, Bun. Di dieu. Selfie dieu na langsung lawan. Oh, bener. Kieu ku saya dipoto mah. Oh, iya iya. Fotografer pan. Fotografer. Ieu pencahayaan. Mantap. Mantap. Ayolah. Hajar, hajar, hajar. Bismillahirrahmanirrahim. Tegal. Oh, iya mantap ya. Sebelum bulan puasa ya. Tadi lembur. Jauh-jauh sama keluarga lagi hari kayak duluran di dieu mah gitu deh. Yo asal bah ya. Lagi osok sih ini. Mama. Jengkolnya mantap. Ayo di dahar. Mang Perdi mana teh? Lampar ya, lampar, lampar. Den, mantap euy, mantap. Mang Ibu rek tahu apna. Yan. Oh, Mang Dias, nuhun Mang Dias. Heeh. Paruli. Si seneng ngumpul lama. Heeh. Iya mah nggak jarang kajak-kajak dah. Mas lintas departemen iya mah. QCP ya. QCP ya. Ah, kurang dahar. Ngomong. Belakang. Nah, biasanya mah. Nya. Sakit sekian. Mama meula euy. Eh. Tesna si dosen teh sate teh. Jangung-jangungnya. Sekian dan dahar lah. Beak. Tu beak euy, aya nama euy. Tapi mantap ya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ting lo bateng, ting kurang ahli lo lebih. Ahli lo lebih kurang. Ayo lebih nak kurang ya. SN ini masak. Oh paruli ya emang kan. Buat dikepelkan ke ID-nya tinggal dicoba. Kamu doa sema ya beak ya. Eng aduh. Ayo gak uuh maneh oi. Uuh maneh mah ya. Itu rada loba kene. Akhirnya bisa sakun. Ya tadi saya sakun. Kamari maning apa sorangan? Ya om doeng kio nih. Gede lo ngan orang cuno. Gede rarau. Oh, tita hadiah ya. Iya nih, yo. Nek ahli leleb. Bang Perdi. Iya, anteng ge tadi. Anteng ge ieu mah da leutik-leutik oge rauna sedikit tapi banyak teh nih. Wah, rauna teh tuh. Bisa bari nanggung enggak kok teh. Sedikit tapi cepat ngahuapnya. Aduh ieu kumaha ieu nasibnya Yan atuh Yan? Beakeun. Aduh, yuk ieu ge eleh Mang Igun oge euy poe ieu mah.
Iya juragana, iya juga na, oh gaga, iya. Micung ya. Gimana Yas? Aduh, kata pipisan ya Yas. Tempoa tuh te-seep kia. Saking lobana ya, saking banyaknya ini sajiannya, toppingnya. Kalemela keke beak. Nyak, Mang. Siap. Santai. Sebuah kehormatan ayah Mang Ferdi ya, euy. Ngelakuat teh. Instagramable dah. Instagramable ya, bawa-bawa fashionable. Fashion style. Bawa tukang mebel ya. Segala mebel. Aduh, Mang Doeng. Ini Lupin kalau mata denda. Tuh orang meda kieu daharna. Sambelna sok rada nyesa kitu. Ieu aya tahu hiji deui ieu. Siap. Ieu sambel tah. Nya aya tahu tempe ieu. Da ieu mah mah tah. Kadana ieu tah anu ya. Ieu nu rangu-rangu. Ieu teri. Tuh, ieu ge teu dibeakeun ning dikit. Tah ieu nu ngeunah mah tah. Ieu ngaranna lamun di Indonesia naon? Indonesiakeun. Tuh kumaha ning anu unboxing di kieu kita di kieu kan ikan naon ieu teh namanya coba gas urang unboxing heula coba. Ikan apa namanya? Oke Gus, kita unboxing dulu. Di sini ada produk terbaru dari Nur Hadi Aldo. Di sini kita memperkenalkan ini mah kayak iya herbal. Herbal khasiatnya ya. Bisa menyembuhkan lapar. Tiga klinik tongpa. Aduh, ieu Mang Doeng ieu eueuh ya, dikeureuyeuh we lah. Telat ya Mang Doeng ieu juga. Nikmat banget lah. Dayana. Sahadi. Oh. Pak, tuang, Pak. Mas beak. Lah. Tidak blog. Eh goblok. Ngertiin oge sih. Parah aing mah. Parahnya. Tah celah ya. Ya nasibna duka kumaha ya, tapi insyaallah beak lamun aya dosep ahli lalap mah. Pokona mantep ya. Oh, Mang Dias hatur nuhun nya. Budayakan. Budayakan jangan makan kelapa nanti kenyang. Iya. Selamat malam, selamat istirahat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Kemian datang ke klinik Tompang. Mana Brian? Kita mamatnya. Dan video kan tuh korban Kemian tuh. Oh iya, Brian. Saya mau ngapa ya bukti. Iya. Coba bohongnya. Ini gitu euy. Wis lah ayeuna mah ieu. Aduh.